Penting ieu mah urang ngahibur urang we lah. Sebut. Saha? Di mana wae? Sasilaing. Sasiling. Tong heureuyang dewek euy. Dewek keur bingung. Ah, di leuweung ge mah boa-boa deui. Heeh, kadekan ah. Bukan kawani ya. Keur kieu teh nya datangnya alien. Alien teh naon jo alien? Makhluk luar angkasa alien teh. Oh, turun ka dunya belinya kan. Apa sih luar angkasa? Luar mana? Angkasa teh belah mana kadipaten? Beditu. Oh. Si Ana mah ari alien. Tibayah teh ngulon. Oh, alien teh. Eta teh luar angkasa teh. Nya leuheung we kedatangan alien mah aneh. Heeh. Saha nya euy? Luka teuing akang. Sora gentem kitu kudu apal. Saha teh nu tadi teh euy? Balek si laing itu. Temokeun wujud si laing. Lamun nya mah. Untung nyalukan ke kajauhan ari nya mah lalaki. Sopan. Nah memang aing teh sieun. Etika paket. Aing teh hirup teh keur nguriling neangan tanding. Anya cerang. Anya serang neangan lawan. Aing saumur hirup canyaho digetih sorangan. Wah. Sok. Pangdodetkeun beuteung aing. Aing kudu ka rumah sakit mah. Halus ilmu nangtang teh. Oh, iya, Emang na aing dek sieun? Kira-kira aing wani itu ka mana? Aing mah deuleu di dunya saha nu jago tunduk ka aing mah. Percaya. Di Pinggandani aya jago ngaranna Gatot Kaca. Eueuh. Depak tah jeung depan aing mah. Di Jebrod aing mah. Emang na aing sieun ku Gatot Kaca? Eueuh, jebrod ku aing mah. Cadu kudu kecil. Geuleuh aing mah Gatot Kaca teh dundungan aing. Bager eta teh ATM. Kasep ongko. Sampai rupa hade teh eta. Berehan ongko. Hese neangan dundungan aing cara Gatot Kaca. Geus ya gelo. Heuy. Aya karuas. Geus ya geus. Kan bade ngahapunten ka abdi. Geus geus geus.